Nu eta ka luhur bae kararas mah. Eta palebah cenah rak iraha gawena atuh hayu wae ngaji cenah. Pan ditaros bade ka pangaosan moal cenah teh. Hayu wae ngaji atuh cenah rek iraha gawena cenah. Sampah ngunggul. Tuh sampah ngunggul cenah. Kumaha deui Din? Pangedulan we. Tuh pengedulan. Da wayah kieu mah wayah naon, wayah usahanya. Wayah usahanya sampah ngunggul. Jadi itu mah dihalang heula Din, da murag meureun ka belah ditu. Murag teu, kudu dihalangan ti dinya na. Poho tadi teh urang teu mah karung ti ditu euy. Lamun teu dihalangan teh murag di jalan. Ayeuna bagian ke belah mana, Din? Berarti jebolna ti Setim. Ka Mangkos jebol ti Setimnya. Ya sok.